sadayana wilujeng patepang anu deui sareng simkuring Lutfi Ahmad Ramadan dina acara Warta Sunda. Simkuring bade ngadungukeun sabarata warta anu parantos disiapkeun. Warta anu kahiji nyaeta warta salju abadi Indonesia anu bakal punah. Salju abadi Indonesia aya di Pegunungan Jayawijaya. Pegunungan Jayawijaya ngaboga wewengkon ketutupan ku salju. Jangkungna puncak Jayawijaya 4.884 mdpl. Tapi salju linggeng ieu ayeuna 0,04 km kubik. Kentengan ukuran wewengkonan terus menyusut. Titisan-titisan cai dina unggal ngawir oge semut raya. Untungna tanda es abadi Indonesia terus meeder. Ieu foto kandilna puncak es. Ketebalan tutup es diperkirakan turun signifikan unggal tahun. Lenggana saring ketebalan es lebur atanapi nugget sami saring lenggana 10 kali lapangan bola. Ieu foto salju abadi Indonesia katinggalan rada genca. Sareng diprediksikan tahun 2020 genap. Salju abadi Indonesia bakal punah. Rupina sakitu warta anu parantos didangukeun ku simkuring kapayuhan pamirsa sadayana. Mugi ieu warta janten manfaat kanggo pamirsa sadayana. Wilujeng patempang deui dina watos anu kapayuna simkuring. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.